بسم الله الرحمن الرحيم. Surga ditenden di katuun aras jabani. Rantetina 70.000 kekel, 4.000 jeung salapan ratus juta malaikat nu kana 70.000 jelma jejel. Rante jahanam teh gede na kabina, moal terang angin Allah tetahan. Malaikat ngeker nateh kawalahan, jalma kabeh pada sian terus birat, lalu empatan ngurus di kana genggerongan, kanu dosa jahanam rek ngagelongan. Poe ieu henteu tolih anak dulur, indung bapa sobat baraya melabur. Para nabi sada ya pada ngarungsi, kanjeng nabi anu luhung terisi. Teras nabi kajahanam nitah wangsul, jawab narek ngarah anu dosa wungkul. Maka Allah ngundang jahanam sing nurut kamu Muhammad bakti, maneh kudu tumut. Nurrahmatan lil alamin diutusna, tangtu didasarkan rahmat saluruhna. Maka nurut cici dikencaun aras, tuluy dipasangin bangan amal jelas. Kutimbangan jadi pada nyararaho, kana kodar amal di untuk
senang, bunga jadi raja. Barang anu hampang na eta cilaka, rugi kaduhung sang sara wesuka, jeung dibagi masing masing buku amal, tika tuhu tiken caeun pada ningal. Kabeh laku lampah aya dina buku, goreng hade leutik, gede henteu beku. Ahlul yamin eta shimal eta uli sokowati. Waktu bagi buku rejeng timbang amal, sibuk hati jenggu cap gawe, tekad niat dohir sebekabeh luwe. Di antara hisab nate dientengken, aya anu banget pisan dihesekeun, ngenteng di luhur jahanam banget nyerot. Seket batan pedang, letik batan buuk, lalam pahan tilu, rebu tahun meluk. Maka tetep dampal suku ahli to'at, ti soledad dampal suku nu maksiat, anu osok nurut hawa nafsu bae, mengkol tina Islam agama nu sae. Jalma anu gancang kana ibadahna, tangtu pisan gancang deui nyarukangna. Di antara kawas kilat anu nyamber, kawas kuda balap manuk anu hiber, aya anu bobot rejeng anu ngesod, malah seueur anu tiwas sing sorosod. Anu segut amal hade gancang mentas, anu segut amal awon gancang rentas, anu bisa mentas abus kasowarga, nini matan senang senang nutohaga. Bagja anu henteu aya dikirana, langgeng dinaroh
tapi azab kafir. Mual ditungtungan, mual tutup mual, eren dikurangan. Ari usatul mu'minin kalaluar, tina neraka sang ges disiksa kabayar. Hingga mual disepken di neraka, nu beriman ajan kodar sirem cukang. Komo anu menang syafaat anbiya jeng ulama syuha dajeng aulia. Di neraka nate atungan sakedeng, malah aya anu tacan kungsi ngedeng. Di neraka nate atungan sakedeng, malah aya anu tacan kungsi ngedeng.